nafsu itu bukan untuk dibunuh, tapi nafsu itu untuk diarahkan. Pirang-pirang geus ngarekan alus itu nafsu, ladzatan kana kalejatan, lil mar'i kahiji jalma, qatilatan eta anu ngabunuh, min haitsu la yadri tina sakira-kira teu nyaho teu apal itu mar'i, annasuma kana sanyana racun, fit dasami eta tetep dina taat sareng. Kam hasanat ladatan lil mar'i qatilatan, sering manusia itu digoda oleh nafsu dengan kelezatan yang mematikan, tanpa disadari bahwa itu adalah racun yang ada di dalam kelezatan tersebut. Sering nafsu itu mengelabui, menghiasi bahwa kelezatan dan kenikmatan ketika terbawa arus atau mengikuti hawa nafsu, seperti layaknya orang yang sedang meminum air arak atau tuak, nalika keur ngadahar atawa keur nginum tuak teh boga kanikmatan, boga kelezatan tersendiri, merasa nikmat dengan minum minuman keras, merasa nikmat dengan sabu-sabunya, merasa nikmat dengan isapan narkobanya, padahal ia akan membunuhnya. Jadi nafsu itu jago menipu daya dengan kenikmatan sesaat dan kelezatan sesaat, padahal akan membunuhnya, padahal naruksak. Min haitsu la yadri anna summa bidasam, bari teu sadar atanapi tidak merasakan bahwa racun itu telah ada di tubuhnya, atau racun itu sedang menghampiri kenikmatan atau kelezatan makanan tersebut. Lamun urang barang dahar nalika keur dibere daging sapi nu beuki, mun ente keur nyate keur datang hari raya Idul Adha, ulah salah, kadang karena saking nikmatna nepikeun ka poho kana penyakit, poho kana efek kulobana dahar daging domba, bisa wae jadi kolesterol, bisa wae jadi lieur, bisa wae jadi penyakit. Benar tak? Nah, nafsu itu mengarahkan atau nafsu itu menipu daya, menghiasi, mengelabui ka urang sadayana dina sagala kanikmatan, baik tina tuangan atau napi naon wae hal, padahal eta teh bakal qatilatan, ngabunuh ka urang teh. Ya jalma nginum arak atau jalma nginum tuak atau jalma teh keur mabok,
ditanya lingkungan orang teh ngeunah keur mabok teh play urang teh rileks pikiran teh komo keur dibere kabingung keur dibere karudet mah mun nginum atawa lamun ngadahar pel teh nikmatna luar biasa. Nikmat kelezatan di dinya aya tapi hanya kal sesaat, padahal eta menipu daya ka urang sadayana atau menipu ka manusia, bahkan bukan hanya menipu tapi akan membunuhnya. Adi teh lamun ente ayeuna umpamana keur waktu ngorah tuluy teu ngaji nangkring di pinggir jalan lain ulah nya heug-heug wae ngan ulah poho kena kewajiban. Dipikir-pikir ente lamun ayeuna cicing nangkring enak udut ngobrol dan lain sebagainya, berbincang-bincang dengan atau berdiskusi dengan hal yang lainnya, nikmatnya luar biasa. Tapi ku kanikmatan eta teh tanpa disadari bakal ngaruksa ka urang. Gadang menang kan? Gadang menang. Tapi gadang oge jadi teu menang kalau tiada artinya. Wah saking ku nikmat gadang tuluy resepna luar biasa. Itu sadar isuk pagetos saminggu 2 minggu 3 minggu kemudian kena ku angin duduk kering. Benar? Benar. Itulah diantaranya. Makanya kam hasanat ladatan lil mati qatilatan. Sering manusia digoda atau ngarekeun alus kana hiji kanikmatan atau kalejatan, padahal eta teh rek naon? Rek ngabunuh. Bari urang teu sadar bahwa didinya dina kalejatan teh aya racun anu menyebar kana anggota tubuh urang tanpa disadari. Gitu, tanpa disadari. Nah, urang akur kitu peda di dieu redaksina teh pidasami dina taat atawa dina taat ini teh maksudna enakna kadaharan pidasami teh raosna katuangan seueur al muradu bisami huna hidun nafsi. Aya deui mana asamu bitaslisi sini asyai'u al-qatil, perkara nu ngabunuh, sesuatu hal yang akan membunuhmu. Jadi ulah kajongjonan teuing lamun urang geus meunangkan nikmatan mata kunaonnya keur waktu dahar ngeunah geuningan wayahna lamun geus nikmat kudu naon, kudu ngeusan rin sok dahar nikmat tuluy barang dahar apa-apa teh eungap beuteung kumu keur waktu bulan puasa pas buka abung-abungkeun nikmatna yung seungah rek tarawehan teh tunuh rek tarawehan bubar kakarek cenghar deui. Nah itulah, jadi orang geus katipu daya ku kanikmatan. Kayak tadi antarana siga nu nikmat padahal bakal ngajadikeun racun yang mematikan. Wasyadasa isamin juhin wa min shibahin wa rubbama masabih syarrun tuqami wa sajeng kudusian anjeun adasa isa wasa jeung kudusian anjeun adasa isa kana fitnah atanapi kana tipu daya. Min ju'in tina lapar, maksud ju'in ti dieu teh nyaeta qillatul ibadati saeutik ibadah. Wa min sibain jeung tina wareg maksudna kasratul ibadah, loba ibadah. Farubba mahmasatin, maka terkadang lapar syarrun eta leuwih goreng minat tuhomi tibatan wareg. Baca sareng
Wa sadasa isa min ju'in wa min sibahin. Takutlah akan tipu daya atau fitnah atau malapetaka yang tersembunyi min ju'in wa min sibahin, karena lapar atau kenyang. Kenapa? Farubbama mahmasatin sarun minat tukhami. Dan terkadang kelaparan lebih berbahaya daripada kekenyangan. Naon maksudna? Ya, kudu sieun anjeun tina tipu dayana, tina fitnahna, qillatul ibadah atawa tina dahar. Jadi ieu bae teh ngandung majaz, oge ngandung hakikat. Naon maksudna? Lamun dimaknaan ku majaz, ieu bisa dimaknaan secara hakikat. Ya, bisa dimaknaan ku majaz, bisa dimaknaan hakikat. Makna hakikat nyaeta saujratna ieu kalimat. Urang kudu sieun tina tipu daya nalika dibere lapar jeung nalika dibere seueuh. Lamun lapar di mana barang di mana datang hakaneun ulah mokaha, abong-abong keur lapar sagala dihakan, teu paduli halal jeung haram. Lamun keur seueuh ulah nganggap sepele kana barang anu aya di hareupeun urang, sehingga dimubahkeun dahareun teh. Makna hakikatna ya, farubama maksudin sarun minat dukhami. Gimana hakikat? Terkadang lapar teh leuwih goreng daripada seueuh. Naon sababna? Ai ku lapar mah terkadang teu paduli ieu alus, paduli ieu pipanyakiteun, paduli ieu picageureun, paduli ieu tina ladang haram subhat atawa halal nya dihakan. Maka teu heran kadal fakru ayyakuna kufron. Lamun urang keur kapepet keur ripuh, geus datang urusan beuteung mah hese. Ya, geus datang urusan beuteung mah hese. Geus di mana datang karipuh eta geus riweuh, kadang-kadang sagala hal oge teu paduli dilaksanakeun atawa dijumponan. Aya makna majazna. Lamun ningali kana makna majaz, maksudna kumaha? Ya kan aya tadi mah makna naon? Mana naon? Hakikat sieun kana lapar, sieun kana seueuh. Artina berarti urang teh dahar teh kudu meujeuhna. Lapar teuing ulah, kakurangan teuing ulah, eungap teuing oge ulah. Sabab lapar nok nimbulkeun kana suhul adab, gorengna akhlak. Tapi lamun dimanaan ku majaz, wasadasa isa minju in wa min sibahin teh anjeun bisi katipu ku sabab saeutikna ibadah dengan alasan kieu kunaon maneh teh geuningan sodako atawa salat duha teh make 2 rakaat lah, nu penting mah ikhlas lah, nu penting mah ikhlas. Tungtungna teu daek ngalakukeun amal loba teh lantaran boga rasa nu penting mah naon? Ikhlas. Eta nafsu nipu daya ka urang teh. Bener teh? Ngaji sing bener temen untung urang mah datang ka madrasah oge, untung we urang datang ka masjid oge, batur mah teu ngaji urang mah uyuhan we ngaji oge. Nah bahasa eta teh kahade kudu hati-hati qillatul ibadah. Boga rasa ceuk nafsu teh nu penting mah ente teh tulus we jeung ikhlas karena Allah. Nu penting mah ente teh ngalaksanakeun padulikeun kumaha engke we. Nah eta teh justru tipu daya si setan atau mengelabuina setan supaya orang henteu memperdulikan karena ibadah nu loba dengan alasan bae saeutik nu penting ikhlas. Nya alus mah loba bari naon. Nu akhirna mampu urang salat duha 4 rakaat atau 6 rakaat atau 8 rakaat. Tapi karena setan nganasehat, nafsu nganasehatan atau nafsu teh mensiasati supaya keun we saeutik. Padahal mampu urang teh aya keneh waktu kesempatan nganah teh ceuk nafsu teh lah geus 2 rakaat ge cukup atuh maneh teh. Penting mah ikhlasna. Boga duit urang 1.000 atau boga duit 10.000 aya kencreng
1000 jeung 500 dina pesak teh lah baik 500 oke nu penting manaon ikhlas. Padahal lamun 1000 oge moal mata kalaparan, lamun kurang disodakokeun 1000 oge moal mata kleungiteun katos. Nah maksudna wah sadasa isa min ju'in wa min sibain teh lamun dina makna majazi mah nyaeta anjeun kudu boga rasa sieun di mana setan mengelabui mensiasati atanapi menghampiri ka anjeun seolah-olah urang teu butuh ku amal anu loba baik amal saeutik tapi ikhlas bari urang mampu ngalakukeun kana amal anu naon loba nya kitu deui wa min sibain loba teuing amal bisi hayang kapuji ngarasa diri pangrajina ibadah ngarasa diri pangrajina ngaji kan ayeuna kieu lamun kurang ngaji atawa nganggap saeutik atawa cukup saeutik tina beramal nu penting ikhlas tungtungna urang teu butuh kana amal nu lain eta dipikasieun teh entak supaya ulah kajongjonan teh da atuh ari nafsu jeung setan mah dah ieu mengelabuina teh dari berbagai arah teu kana panon kana ceuli teu kana ceuli kana irung teu kana irung kana hate ti berbagai arah kumaha supaya kagoda kumaha supaya bisa teu nyumponan siga bangsat lamun teu bisa asup kana panto kana naon janela teu mampu kana janela kana naon kapara kana kenteng lain gitu nu penting mah kumaha supaya bisa asup supaya karampok supaya barangna eueuh nah nafsu ge kitu loba teuing ibadah urang ge kade ulah kajongjonan teuing bisi boga rasa diri pangalusna batur mah goreng nah eta mah duhana ge 2 rakaat aing mah 4 cek nu genep eta mah 4 rakaat urang mah genep cek nu 8 eta mah genep urang mah 8 nu akhirna ngagungkeun kana amal-amal anu loba tanpa disadari eta ku ngagungkeun kana amal-amal ngaruksak hakikatna kana amal sorangan. Nah itu farubbama mahmasotin sarun minat tuhomi tapi terkadang lamun makna hakikatna lapar leuwih goreng daripada sebel nya kitu deui leutik amal leuwih goreng daripada loba amal sok kasienan kieu keur teh saeutik polontong deui gitu daripada anu loba siga urang meureun urang teh pahala saeutik amal-amalan saeutik ilmu saeutik tapi wani nyalahkeun ka jalma atawa ka ulama nu ilmuna leuwih loba daripada urang tak sok loba dina media sosial dina medsos ngaji henteu atawa ngajina sakedeung tapi wani nyalahkeun ka ulama-ulama anu kailmuanana geus leuwih nyagara daripada urang. Nah hati-hati eta hati-hatinya tak kurang mah ulah sok riweuh santri al-mutariyah mah di mana aya isu sagala rupa teu kudu riweuh lah teu kudu riweuh sok inum heula nih sok inum heula Gara pas kapelong pas nyokot penyerotnya bingung panan rek disedot melongkeun tadi sedot geus dicekel sok nih sok sedot heula sedot mayan eta mubah mubah lapar ieu keur ngabahas lapar buat keuning haus dahaga gat nih rasa kira era oh kok mau bari mere maka urang halus bisa eta teh anjay ieu geus lamun geus heureuy bapak sok hese nek moal heureuy hampura moal heureuy keur tasawuf dah nah eta di antaranya tak kurang mah ulah sok nyalahkeun ka jami-jami anu elmuna langkung seueur daripada urang ya daripada urang uku kata waduana jami anu kadu ilmu siga Syekh Hatim Al-Asom karena Al-Asom teh hatosna teh naon asomun teh naon torek Hatim Al-Asom teh pura-pura torek selama 15 tahun pura-pura padahal teu torek nalika aya hiji istri nyungguhan caina terus eta istri teh hitut reuas tah
lantaran di payungan aya saha, aya pamegat, aya hatim ala asong. Aduh ya kumaha, coba aing meguk bieu kadenge kumaha wirang beureum sagala rupa eta hatim ala asong sugan seuri ada bab aing urang mah anu geus lomanya era mah urang mah geus lain era aya deui anu nepikeun ka hatim ala asong kumaha nyariosna sor anjeunna teh padahal hitut nya ka kuping ku anjeunna ngan anjeunna nyarios kieu bari tarik anjeunna teh atuh mun ngomong teh maneh teh sing tarik teu kadenge ku urang eta si awewe jadi regreg. Oh berarti teu kadenge cek hati malasong teh sing tarik lamun ngomong teh ulah harewosan teu kadenge ke urang mah tuli urang mah teu ngadenge nu akhirna eta si awewe teh jongjong. Oh berarti ieu lalaki teh teu ngadenge nu akhirna nu tadina beungeutna beureum cerah kembali biasa dugi ka iraha dugi ka eta istri maot hatim al asom pura-pura tuli saking sieun saking hawatos karunya ngahargaan ka eta awewe menghormati perasaannya urang macan bisa menghormati perasaan asli can hapunten nyanyi namanya nyebatkeun eta panyerot aduh hapunten bisa eta mah bapak mah menghargai sebetulnya karunya dilihat haus bapak ge haus mangaleut tuh nih tuh bapak oke sakitu bapak mah herang eta mah aya warnaan waduh raos eta mah wastabrigin dam amin ainin qadim wastabrigi jeung kudungan ngocorkeun anjeun adam kana cai panon tobat itu tentang tobat min ainin tina panon qadim talaat anu nyata geus pinuh itu ain minal maharimi tina pirang-pirang pangharaman walzam jeung kudu ngalanggengkeun anjeun himyatan nadami kana tobatna anu karaksa maksudna ngajaga nalangsa ngajaga tobat. Oh sadayana bil barakah. Deraikanlah air matamu dari pelupuk mata yang penuh dengan dosa. Ulah ceri karena rindu. Kemarin mah kita menyeritakan tentang betapa cinta ka Kanjeng Nabi. Wastabrigin dam'a min ainin qadim talaat. Deraikanlah air mata kocorkeun cai panon ku anjeun tina panon anjeun nu geus loba eta panon ngalakukeun pirang-pirang dosa. Wal zamhimyatan nadami jeung anjeun kudu ngalanggengkeun peliharalah rasa sesal. Jadi an-nadam teh naon atuh menyesal nadam teh. Tobat mengajaga karena kesesalan. Peliharalah rasa sesal dan kekecewaan karena dosa. Nu mahalna ya tadi disebutkan di awal kene kumaha nafsu ngarogahalana ka urang, kumaha nafsu mengelabuina ka urang, kumaha eta nafsu ngajakna ka urang ngalakukeun kana ammarotim bisu'i ngalakukeun kana kagorengan.
bisi anjeun geus kajebak, bisi anjeun geus kabawa alur ku ngalakukeun pirang-pirang dosa, wastabrikid dam amin ainin qadim talaat minal maharimi, geuwat kocorkeun cai panon nu kaluar tina pelupuk panon anjeun, tina kelopak tina cai panon, tina panon anjeun, sababiah anjeun geus kajongjonan ngalakukeun pirang-pirang dosa. Ulah kajongjonan, matak beruntung di santri di pasantren urang sok aya riadohan, minta hampura ka pangeran. Walzam himyatan nadami, nah nu paling mahalna tina tobat teh nyaeta penyesalan. Nu paling inti dina tobat teh menyesal urang geus ngalakukeun dosa. Ngan lamun urang geus ngalakukeun dosa teu pernah hanyakal saeutik-eutik acan, bohong teh teh tobatna teh. Karena tobat itu perubahan ke arah yang lebih baik. Nu paling sakral tina tobat teh naon? Nalangsa hanyakal, maka kecelakaan cai panon nu kaluar tina panon anjeun, sababiah anjeun hanyakal geus ngalakukeun minal maharimi tina perbuatan dosa, eta bisa ngahapus kana dosa. Simpulna cai panon tina sababiah hanyakal ngalakukeun dosa bisa ngahapus kana dosa. Eta entak lamun keur waktu ngadoa, keur waktu munajat, keur waktu istighfar ente nepi ka ngacelakeun cai panon, mudah-mudahan we eta teh jadi ngelebur kana dosa. Perbanyaklah menangis atas kesalahan-kesalahanmu, wa aksarul bakai ala khotiatika. Perbanyaklah menangis atas kesalahan-kesalahanmu, wastafrigid dam amin ainin, dan deraikanlah air matamu yang pernah penuh melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang atau yang terlarang. Walzam himyatan nadam, dan pertahankan rasa penyesalanmu agar kamu tidak melakukan kembali terhadap perbuatan-perbuatan yang salah atau perbuatan-perbuatan dosa. Teta wa khalifin nafsa was syaitana wasima wa inhuma wa khalif jeung kudu nyulayaan anjeun an-nafsa kana nafsu wasyaitona jeung kana setan. Lawanlah hawa nafsu dan setan yang dilaknat. Wa'si tegasna kudu maksiat anjeun, maksud maksiat di teh ngalawan maksiat anjeun hima ka itu nafsu jeung setan, wa in huma jeung lamun itu nafsu jeung setan mahadho eta ikhlas itu nafsu jeung setan ka anjeun annusha kana ngasehatan fatahimi tah kudu curiga anjeun. Sareng ya, lawanlah wa khalif kudu nyulayaan anjeun, lawanlah hawa nafsumu dan setan yang menggodamu. Wa sihima jeung anjeun kudu maksiat ka eta nafsu jeung setan. Naon maksudna kudu maksiat? Ku nafsu tadi dititah atawa ngajak nafsu mengelabui jeung setan supaya ulah ngaji. Tiba-tiba orang ngadon ngaji berarti orang teh maksiat ka setan.
lain maksiat ka Allah tapi maksiat ka setan. Maksud maksiat ka setan teh nyulayaan kana kahayang setan jeung naon nafsu. Wa in huma mahadakan nusha fatahini, jeung anjeun kudu curiga awasilah keduanya lamun teh mah mahadakan nusha fatahini, karena mereka akan tulus menasehatimu, kan mereka itu akan selalu tulus mengajak. Yo, setan mah tulus ngagoda ka urang teh. Nah make tulus kapan pagaweanana. Nafsu itu tulus menggoda kita. Nalika urang keresep-resep ngaji, pok ngobrol, Pak, duh abdi teh kumahanya ieu teh kaleresan aya nu nawisan dina padamelan. Kumahanya abdi teh ieu teh kaleresan ayeuna teh abdi teh bari dipaparinan motor. Tapi abdi teh ayeuna teh kedah nikah ka putrana. Mung abdi teh da nuju resep keneh ngaos. Jadi jama resep keneh ngaos teh dua. Aya jama resep keneh ngaos asli, bener-bener resep keneh ngaji. Dua aya di jama resep ngaos teh kana teu payu. Karena teh kawin-kawin resep keneh ngaos padahal anu pae teh barogoheun teh. Dua. Naon ega? Hah? Ditilang. Di Cipacet ditilang. Tenepi ka dieu. Nah. Beda nu ngarti mah langsung. Awas, nafsu jeung setan teh araj itu ngarujukna ka urang teh penuh dengan keilasan menggoda ka urang. Keur ngaji tuluy we kolot teh meuli motor. Keur masantren kolot meuli motor dititah we ku saku kolotna. Jangan wayah nanya pangmeserkeun lah mangapakeun we pokona misalna ku abis kareng hayang momotoran ngobrol we ka guru teh Pak hapuntenna abi teh nuju di Piwarang ku pun bapak ka kota janten abi teh moal tiasa ngiring pangaosan kangge sementawis ayeuna mah. Itu nafsu guys. Eta nafsu kahayang urang. Setan keur ngagoda tuluy kumaha carana supaya teu jadi ngaji. Keur berangkat di imah rek datang ka pasantren, tiba-tiba di jalan aya babaturan. Ka mana maneh rek ngaji. Lah, ngaji mah engke ge aya deui. Mingkene ulin heula jeung urang ayeuna. Ka mana kitu ente? Rek ka Situ Badag. Rek naon ka Situ Badag? Ye. Aya awewe geulis sugan we teu ngajoro jeung maneh da mau babaturanana. Tok aing we ngaji si dicarekan. Atuh tinggal api-api we. Widi di Piwarang kitu we. Nya atulah aya kitu mah. Ih awas menggoda setan itu tulus Idris kacep Idris teh. Setan eueuh paksaan ngagoda ka urang. Nafsu tidak pernah terpaksa mengelabui kita. Nafsu dan setan itu mengelabui dengan tulus, dengan senang hati. Naon? Supaya aya baladna. Supaya aya babaturanana digoda we teureun-eureun urang teh terus. Maka ketika ada kemauan nu matak ngarobah dina jalan hade, fatahini anjeun kudu curiga. Curiga, oh iya setan keur ngaganggu urang. Curiga, oh iya nafsu keur mengelabui urang. Awas, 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 jangan sampai kita terlena dan tertipu daya dengan godaan nafsu dan setan. Awas, awas. Ya ngaji misalnya teh tanggung sebab ayeuna mah rek aya sertifikasi santri Al-Muhtariyah maru. Naon sertifikasina? Pek rek keluar di pasantren. Nah, syarat risma hiji kataral di katalar talkin jeung artina. Masih balik ka imah rek nalkinan. Nah, cenah nalkinan isin mangga di situ engalkeun mangga isin ku sepuh. Atuh ngaromongkeun tawadu lain tawadu tepegug sing ngomong. Tak kudu katalar, tahlil kudu katalar sih. PL Arifin rek balik ke NTT P syarat kataral di katalar talkin katalar tahlil katalar wiridan wajib eta mah katalarna. Khutbah Jumat kudu geus katalar syarat rukunna.
ngerakeun balik di pasantren Al Mutariyah teu katalan khutbah Jumat khutbah nikah biasana kan khutbah nikah kudu katalan resti wayana ulah wakabi kawin lamun tahlilna can lancar lamun deba anana can lancar mun lagamna masih kene ngabangkil ka itu tadi wayana ta ayeuna teh mulai tahun ajan baru marek sertifikasi sampai Al Mutariyah siga kitu was cenah aing kumaha berat wayana dari geus bisa malain jangpa pajak ente ante kapanan kita geus sakola teh tak kitu bersyukur tuh geus sakola beres oge ngaos eta keluar Ica Risma keluar geus keluar teh mulai kagoda sautak saeutik ulah waka sok gampang kagoda heula sok fokus heula maksudna ngajina sing tuntas mun kitab geus pinuh acan kayak ente tanggung begitu keluar tidak teu apal isu pageto teu tapi Muhammad tak jadi ustad bener cek ente ayeuna abdi Muhammad tak jadi ustad abdi jadi pengusaha nah yakin bakal jadi pengusaha da cantang tuh kumaha mun ente dikersakeun kawin umpamana bener jadi pengusaha tuli bangkrut bingung lu percaya di ka urang nu akhirna daek teu daek balik ke naon ka madrasah balik ka mushola ngawurukan begitu ngawurukan hanya kal baheula tuh pinuhan kitab teh ya ente apalin kitab bapak wah sok reuteung bapak mah kasisi ditulis sabab jelema mah sok pohoan ari geus poho teh hese balik deui kana ingetna teh ante ari kitu mah ya tulisan teh tali kadali supaya nalika keur poho aya keneh catatanana kitab Kifayatul Awam bapak tahun 2000 tahun 2000 gitu teh di 2000 hiji Kifayatul Awam nepikeun ka ayeuna catatanana nampu yakin eta teh nu geus teu kaharti teh geuningan teh nulis naon maksudna teu kaharti tulisan baheula oh kaharti maksudna ka dieu sanajan ayeuna loba buku terjemahan da anger teu dilogatan rapi atawa anger teu apal kana maksudna mangke ngamanahan lagi jadi salah kaliru eta teh tak penting eta nya di awas jangan urang atau nabi urang kudu curiga karena tipu daya jeung godaan setan awas kudu curiga keke ai cirina mah kieu we lamun urang keur dina bener tiba-tiba aya ngajak kana salah tak eta kudu curiga mun urang keur dina berjalan bener tiba-tiba aya nu ngajak mengkol bari henteu nitah kana salah atau teu nitah ulin sakedeung meuning keneh itu anjingna pabubung mah gampang bere rokok sampurna mil cager pabubung tong kae pabubung tinggal datangan deui pek wae tapi sing catat itulah bujuk rayuna setan itulah membujuk rayuna nafsu lanjut wala tuti minhuma khasman wala karibu kaidal khasmi wa akami wala tuti jeung ulah kacetuti wala tuti jeung ulah taat anjeun minhuma ti itu nafsu jeung setan khosman kana jadi musuh wala hakaman jeung ulah taat anjeun kana nafsu jeung setan kana jadi hakim fa anta maka ari anjeun ta'rifu eta apal anjeun kaidal khasmi kana tipu dayana musuh wal hakami jeung kana tipu dayana hakim mun santri mah tipu dayana buku ditutupan di hareup pada keur ngahalangan dahareun eta teh eta teh tipu daya siga kitu nya lawan ya kayak gitu keringan Risma jadi api-api we dina dikiekeun api-api
Jadi padahal diharapkan teh cimol, cilok, eta teh araya gitu. Jadi apa tipu daya gitu teh? Tupan, eta diasupkeun kana kresek gencet ku suku. Allah bacara. Baca sareng. Janganlah engkau taat kepada nafsu dan setan, baik selaku musuh atau selaku hakim, sebab engkau fa'anta ta'rifu kaidal husni wal hakami, karena engkau sudah tahu dengan nyata bagaimana tipu daya nafsu dan setan atau tipu dayanya musuh dan hakim. Kan tadi geus dicarioskeun kumaha tipu dayana naon? Nafsu jeung setan itu geus dicarioskeun tipu daya nafsu siga kumaha. Maka anjeun teh geus apal, kulantaran anjeun geus apal, janganlah kalian mempercayai nasihat nafsumu dan jangan pernah sekali-kali mempercayai nasihat setan yang menjadi musuhmu. Ulah percaya karena nafsu jeung setan mah. Temen gitu mah pas setan teh orang podaran. Baik bisa mah. Emang nu ngamodarkeun teh. Musuh orang nafsu orang paean teu bisa. Nafsu itu bukan untuk dibunuh. Karena kalau kalian membunuh nafsu, sama saja kalian membunuh rasa kemauanmu. Rasa keinginanmu akan terbunuh. Maka nafsu itu bukan untuk dibunuh, tapi nafsu itu untuk diarahkan. Tapi nafsu itu untuk dikelola, untuk dikendalikan. Bagaimana seperti layaknya mengendalikan kuda dengan tali kadalinya. Adik, seperti mengendalikan kuda dengan kedalinya, atau mengendalikan motor dengan stang. Ngendalikan kapalku nahoda lingkup pramugari. Nah itu ini nafsu itu dikendalikan, bukan dibunuh. Eta acu tuh nyamung wae bala di kamu, bukan di naon cenah teh dibuka. Nyamung bukan dibuka. Tah ente mah saeutik babasaan teh tarik salah di itu. Saeutik tarik salah. Tah lamun Aa Idris saeutik teu kaharti. Tadi yang jadi orang awas, jangan sekali-kali mempercayai nasihat nafsumu dan nasihat setan, karena masih ngalaku mau oge eta mah tipu daya.